tukum maha hirup abdi teh nalangsa nalangsa tegadu bapa nutos lami ngantun kena bapa pupus tenungkulan abdi keur di pasantrenan hate makar bubungahan pirasatna karaos pisan barang wargi ngawartosan ujang hayu urang mulang sakedap aya wagelan di bumi keur kasusahan mangga geura tinggalian bapa nu di pangsarean sugan tenuju tedamang gening bapa tetos mulang cisoca abdi ngeclakan ninggal bapa dituruban seueur jalma ngariungan kabeh padanya raksian pun rai anu agengna ngan ukur bisa cerikna ninggal bapa payunena bari diusapannana ayeuna masare bapa ngan sanes sare biasa sare anu salamina ninggalkeun urang sadaya sangsara ku tegaduhna bakal pikeun di kobongna dahar oge saayana kitu oge mun manggihna batur sibuk dikiriman abdi maka sesedihan ninggal batur binga pisan aya anu ngalongokan boro-boro ngalongokan komodo inu ngiriman
sugan tidulur sorangan tapi date aya pisan masantren teh perih pisan bakal neangan sorangan keur aya bunga pisan ngaji ge kasumangetan tapi lamun teu manggihna hate sedih karasana nahan batengku laparna penting teu daek sarena meureun lamun gado bapa hirup teh pasti bahagia cara batur barungahna abdi makantun sangsara mugi Gusti ngahampura kana dosa umi bapa jeung nampi kana amalna jeung salamet salamina.